Enggak, oi, bikin ka mana nya? Sorangan tuh aku. Kalkulasi haji ngambek kan. Kawahangan dah. Bau kieu deh. Ah, belum siap. Asa poho naonnya. Ke warung lah, kenal dia. Sambil beli korek, oh cari ngadurukan ya deh. Cek arek ulin. Oh barudak di mananya di saung aya mah nya aing soalna geus lila ieu tara ulin. Mangabad-abad dek ku aing meriksakeun ah di saung ah. Naon teh eta bangun kue neka euy. Kue ning. Cek ku aing teh ah bukan ah kalian naik ke barudak sugan teh bisa babarengan ngedang kuehna. Kemana bangke tadinya? Teu kaur ke di dieu mah. Tadi teh digantungkeun di dieu. Aing ngapalor ge budak aing mah soalna sok dijieun-jieun. Bangkena naon ge. Alasannya tuh di dieu. Ih, nu kudu disakeun nih ka saung euy. Sik barudak ya. Lumayan kan jang ka saung ieu euy bolu teh. Anjing teh hayang kieu heula di aing. Di gimana nya ieu euy. Teu ah. Kieu heula sakedeung. Lah lah. Naon eta euy? Batur jelema ieu. Kue ieu mah. Kue bolu ieu mah ya. Lumayan ka saung teh. Boga bekel aduh anjir. Penguasa, penguasa. Ka mana bolu dewek eueuh? Goblok anjing. Aing mah karena dia menang bolu, Pak Bung teh geus aya nu maok deui. Anjing teh aing ka saung kudu kumaha. Aduh, oh bolu mah euy barudak mah oh bereun. Baik ah. Kumaha ta? Bolu. Jang naon? Ah, sok. Bolu, bolu. Moal digawe kene ku dewek teh. Iya, bolu. Yang bolu geus nih. Bolu, pan bolu balok. Oh, bu balok. Bolu balok emang. Hah? Aing barudak teh di saung nungguan nih. Madah. Angkat angin urang ngakan bolu. Ya, kumaha tuh? Ya, nyampe ah. Ini bolu cokot si Haji. Aing. Barudak isi hayangan bolu. Ah, cumannya di dia. Goblok, udah si Haji mah kelakuan teh kitu. Ah, sila dulu. Panas, paranas, paranas, cuacana panas. Saha teh itu? Ah, nya. Ah, periksakeun ah. Panas anjir, panas pisan ieu. Do. Oi. Aduh, si Edog kakarak papanggih deui, Dog. Damang, Dog. Aduh. Alhamdulillah cager walafiat. Alhamdulillah. Atuh diuk, atuh diuk, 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 diuk. Aduh, aing. Ini kado tadi teh aing manggih eta bolu ning na keresek ning ditingakeun kiih ku urang. Pek teh pas beres kiih teh naon cing. Nu aya eueuh anjing eta padahal urang keur ti dieu keur barudak sarea nya. Urang oge tadi teh manggih bolu, manggih bolu. Arek dibawa ka dieu tanya, niat mah jang nyanet, jadi jang nyanet kayak nungguan itu barudak si Tungir meureun si Kekes gitu araya meureun. Kakak dicokot ku si Haji nih. Aing teu dibikeun da aing ah. Hese gawe. Ah dibikeun sabodo teuing. Lain eta keresekna warna naon eta? Warna hideung. Wah, anjing eta mah boa-boa. Manggih di mana mana eta? Manggih di imah si eta si saha teh eta teh? Poho deui aya jelema teh. Si eta pokona mah aya di dinya. Dabata. Heuh, Nabata. Heuh. Nu mana eta nya? Panu urang eta teh, tadina pan urang keur ti dieu keur sareangan urang hayang pih teh ya. Teu nyaho da adek ah. Da lamun nyaho mah ku aing ge mah dibawa. Ayeuna di si Haji nya. Ku si Haji dicopot ini teh. Ah, anjing mah bener aing Mah bener. Kitu Mah mah. bener ku si Haji mah. Geus ti baheula jeung si Haji mah teh aduh. Gudeg aing ka si Haji mah teuing kunaon eh. Amit-amit si Haji. Lain aing teh dibere eta eueuh pagaweanna. Hese gawe eta dibere mah aduh aing ah. Kayak mah gawe kieu. Mah teh ngalamun mana namanya? Ngala udud lah. Udud di mana udud tadinya? Wah, tinggalin nih murah dibangun udud teh. Ayo ini sabatang ieu. Dah engke lah nya. Nungguan mah bolu eueuh udud murahnya. Heuh. Komplit dah. Ku nalangsana nya ayeuna Hirup ya hirup teh aduh aing. Keur mah dipalak ku eta. Si Haji. Heuh, keur mah udud leungit. Leungit. Ah, kacau aing ah. Hakan si anjing tah. Nyobang ke beurit der digadag-gadag. Belegugna eta mah hiwal jelema teh. Nah, ku aing antepkeun ah. Ah, Goblok sia kehed. Si bener-bener si kehed mah. Halo, aing tadi teh adengekeun nahan ka nyeri bagoy euy. Nangikeun naon teh? Ngomongkeun naon ke meni serius gitu. Eta biasa ngomongkeun bolu urang tadi ka dieu arek mawa bolu dari tanah teh. Terus? Aing dibawa ku urang aing ka dieu nya jeung barudak ditinggalkeun ki. Eueuh boluna. Teh kurang dibawa boluna teh. Oh itu nah, aneh ya. Kurang dibawa boluna teh ku si Haji direbut, dicopot. Iya mah. Dan mah jangan di dieu. Menang mangi di mana maneh? Bolu. Eta di dinya di jalan. Untuk orang teh tadi teh ka warung heula. Imah teh ka dieu ek mijen bangke. Make naon sih teh? Angke beurit. Aduh, kenteng ti kajongan asbes barlocor mun ai cai teh. Make beurit. Heuh, Dina karasa hideung. Rasa hideung. Wah, curiga bangke ya dah. Tapi teu abu bau dan tuh. Liliran gitu. Orang teh diteunah dina naon teh besi. Heuh, nah beusi. Aku urang deui cokot. Aduh. Dek teh taneangan teh aur dijieun nu aneh-aneh bangke teh. Da zaman ayeuna mah naon ge Pokoknya harakan ada haram lelo oge. jelema-na. Aduh, bangke nama. Terus ayeuna ka mana bangke? Lain, Haji, lain, ayeuna mah. kehed. Urang ieu nya. Beruntung. Beruntung. Beruntung bener anjir. Ku si Haji enak. Aduh, aing ah. Ah, si Haji ngadat nih pasti ya. Pas buka bah. Ngomong ke Haji. Puas aing. Si Haji dicokot. Dia cokot duh. Kumaha kumaha. Mun tidak jeung keluarga apa dibuka tuh buah. Dek kamu mah pipiluan teh teu nyaho ku si Haji mah. Apok aing dicarekan wae ku si Haji mah. Aduh, si Haji. Kumaha amel ka si Haji teh nya. Sama menang bangke. Cocok Haji dah. Aduh aing. Mun nyarekan kumaha soalnya ya Tadi mah. tapi salah. Dikadang mangi. Dikadang mangi ada ibu nih kumaha sudah bolu. Ayeuna si Haji ka mana? Balik gua. Balik. Daerah antep lah. Kayak paling Jangan tuh ka sieun ka geus dicarekan deui ku si Haji mah. Ah, moal. Kena orang jangan tukang we, orang jangan harap imana. Ya suruh betana kena lah. Kita aing beunang deui coba sok carekan. Ah, geus teu aneh atuh. Leuheung maneh mah. Geus teu aneh. Iya iya bahaya pisan mah. Ieu bae lah salah si Haji ieu meureun. Ada lah si Haji mah udah teuing ayeuna lah. Nah, rokok wae buka teh. Aya eta rokok, ieu gini, rokok tuh, rokok. Rokok naon nih, Pak? Ah, rokok ieu. Kopina eueuh teu mawa. Marlboro. Kopina eueuh, oh poho. Tadi atuh mana tadi ka warung lain. Oh, meuli rokok unggul. Eh, lain meuli kopi sekalian. Orang poho tuh mah kopinya teh. Keur meuli rokok setengah teh dipentakeun ku nu aki-aki keur ngalamang bikeun heuh karunya da. Panasan kitu calalapan. Terus usum manggu gitu di dia euy. Geus eta. Ting sama sakilo orang deh kayaknya mah. Teuing. Jadi ieu teh kieu we. Sem bibir kai. Wah, rokok tuh, weh. Heeh. Eh, Wih, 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 rokok wih. Ayo. Nang wih. Ah, aduh. Aya aya we nalika. Aduh, si Haji, Haji. Menang kue euy. Ah, di dia lah. Langpura pisan asup ka imah. Ek we ngeblentang ieu ke naon ieu teh. Teu hipu itu teh. Bagong. Bagi beurit anjing. Oh, tapi duh. Sampai beurit ka aing. Ngomongna kuwe ka aing teh. Aduh, ieu pejuh. Papanggih deui kudu teh. Bikin aing ah, cek dah. Oke ah. Ganti kue borong menes. Diganti-ganti urang teh ngeunah. Barukan bangke. Iya. Ah, untuk yang nama.